Kejaksaan Negeri Cianjur nyedekkeun tilu urang pegawai BUMD PT CSM Cianjur selaku tersangka kasus dugaan korupsi anu gedena 2,7 miliar. Para tersangka maketan duit hasil korupsi teh keur mayar hutang dina pinjaman online. Setelah ngalakonan pemeriksaan leuwih ti 4 jam, Kejaksaan Negeri Cianjur netepkeun tilu tersangka pegawai BUMD PT Cianjur Sugih Mukti, nyaeta AH manajer sales, FMR supervisor sales jeung RTP salaku supervisor operasional. Dumasarkan hasil pemeriksaan nutiluan, duit penyetoran modal tipe usaha anana meh 2,7 miliar rupiah dibalanjakeun secara fiktif ke hasil pertanian ku para tersangka. Modus para tersangka nyaeta ku cara nyeunan kwitansi palsu turta pikeun ngaluluskeun aksi jahatna, para tersangka nyeun leuwih ti 3 buku rekening. Kepala Kejaksaan Negeri Cianjur nembrakeun eta panalungtikan kasus teh dilakonan saprak bulan Oktober 2023. Minimal ditemukan kerugian negara sebesar 2.736.235.500 rupiah. Tindakan penyidik hari ini melakukan penahanan terhadap tiga orang tersangka karena penyidik sudah menemukan dua alat bukti untuk melakukan penahanan tersangka. Para tersangka ngeluarkan duit pausahaan kalawan alasan pikeun dibalanjakeun hasil tatanen, tapi eta duit teh malah dibagikeun ka tersangka sewang-sewangan ngaliwatan rekening anu beda-beda. Duit hasil korupsi dipakai para tersangka pikeun mayar hutang dina pinjaman online, turta sesana dipakai keur kebutuhan sapopoe. Sejalan kitu, tiluanana dijerat Undang-Undang Pemberantasan Korupsi kalawan ancaman hukuman 20 tahun bui. Heri Setiawan, Bandung TV.